Jeung deui ciri-cirina ulama akhirat wa yakunu mujtaniban ulama akhirat mah sok ngajauhan tina ngeunahan mahar wa tajamul jeung gigindingan fil maskani dina tempat tinggal dihudea. Jadi ulama akhirat mah tidak terlalu mementingkan enak-enakan barang tua. Konana maya bi tengah haja-haja hayang dahar munah mau cita-cita biana tengah putih di dahar sate anu aya jauh poe sangat. Wa tajamul fil maskan jeung digindingan dina imah di agreng-agreng digindingan ketika ditarete suintan. Jadi ciri ulama akhirat mah ngajauhan ngeunahan dina kadaharan jeung digindingan dina tempat tinggal. Wa fi asasihi ay mataihi tegasna dina papaes imah. Wa muzdaniban atana umma wa tazayun pilibasi jeung deui ngajauhan tina gigindingan dina pakaian. Wa yakunu ma'ilan ila qanaat wa taqallul jeung kaayaanana ulama akhirat mah condongna teh kana qanaat jeung ngalap cukup ku perkara anu saeutik fi jami dalika mangkana. Naon sababna ahdan bil jazmi wa ibtidan bisalab sabab turut ka ulama-ulama salaf. Ngan teu sadayana ulama-ulama akhirat teh itu anu ngagaduhan sakuman dibahas bieu. Jadi urang ulah ku sabab ningali ciri ulama akhirat teh nya biasa-biasa dina hanggeanna, dina barang tuangna, termasuk dina tempat tinggalna. Olehna kepupur di Persik setelah aya hiji kiai ulama sing sepuh juhud bumina teh atap teh ku hateup pondok pesantren itu bumi anjeunna kitu. Minangkana rada halus mah masjid. Masjid mah saya. Kan bumi anjeunna pribadi mah jeung pondok para santri. Ya, panggung Allah ya kan. Ngan teu boleh eta setiap mun aya jadwal nawas sehari ahad bulan saat can nawas teh pakaman Quran lah. Jadi nurek nawas teh maca heula Quran saju sewa memendi. Lain sawakaman kurang surat Ad-Duha lain saju sewa. Jadi begitu asup ke majelis teh beres saju. Enak belum ada salah. Terus
selawatnya kan 444 masalah nanti menyanyi nanti asyik ngawas, kamu ngawas nak bukan kasihan dan tidak bersalah tapi dia muaraji tadinya ya lain ukur sekadar pengajian umum para ajudan umum sudah mulai memuaskan dengan bahasa manis ada ulah bahasa nabi hada zaman sukut wal zumul buyut ya haritanya kan harita manis secara situ di zaman teh adalah zaman di mana orang lebih baik dia mau bangun walzumul buyut jeung zaman di mana orang kelompok dari mencicing misal so enak di sana jadi masalah jadi di akhir zaman mah loba ulama anu akhir mah banyak mengambil jalan ya sebab dan zaman fitnah diberi nyawa ulama anunya jelema teu ada remeh tapi ku anu nya kiai anu sekasar malah anjeungan viral di daerahnya jelema ya fatwa nanti ini dibayar aya jadi ciri ulama akhirat mah tara gampang merek fatwa jadi mau ditaruh si masalah teh kalau langsung jawab kayak menawi urang di tengah keterangan para ulama taruh langsung dorong dijawab orang kan rasanya gitu ayat-ayat ceritanya langsung merong pasti bakal aya pengakuan di hatena nah kurang hebat Imam Syafi'i ditaruh satu pertanyaan nu diulang salapan pertanyaan jawabannya lah ada terang kelas Imam Syafi'i malah nyaho awal da eta teh 10 pertanyaan geus aya jawabanna ngan pas ngajawab muka hiji mah hatena teh teu ngarasa hebat ai pas rek ngajawab muka dua ka tiga sama akhirna lah abdi kirang ke manawi taroskeun di kana lakukan eta teh kelas Imam Syafi'i urang tanya naon jawab tanya naon hebat sehingga ketika matwakeun gesa-gesa pasti bisa dipastikan eta fatwa teh henteu kena karena pokok masalah. Tapi permasalahan aku ditasawur heula. Ya jelema nanya, "Kang kumaha ieu perkawis talak ieu aya kieu." Nah, dipelajari heula teu langsung oh eta mah hukumna. Kumaha kasusna ditasawur heula. Bahwa ayeuna pihak suamina, pihak istrina masuk keluarga. Sehingga ke ditelaah heula duduk permasalahanna dan ke diakurkeun jeung keterangan ti para ulama kakarawe ke ditarik kesimpulan oh ieu hukumna kieu. Teu jangan di jebret wae. Nya kadang-kadang ustaz na TV mah udah kamu tengah jawab era paling banyak. Ya, mulai ayeuna Mama Dedeh udah ngobrolna yang naroseun, "Mah, bagaimana hukumnya baca ratib?" Wah, itu tidak ada contoh dari Rasulnya, itu bid'ah. Astagfirullah. Menyebutkan maca ratib ada ratibul qosti Nabi. Ini nyebut bid'ah teh can paham elmuna asidah. Nah, sebabna eta amalan nu aya dina ratib kabeh eta dicontohan ku Rasul. Sok maca a'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim eta dicontohan. Maca lo anzalna, maca a'udzu bikalimatil tammati min aya hadis sahih kabehan. Bismillahirrahmanirrahim eta kabeh eusi dikir dina ratib teu aya anu kaluar
anu dicontohan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapalidina dicontoh ku para sahabat, ku para ulama. Tidak ada sesuatu yang bid'ah. Eta teh nyebut bid'ah teh mah macan nyamun roti teh kumaha. Macara teh kumaha, mata nyebutkeun bid'ah teh nyamun. Mata kudu nanti naon itu bacaan teh naon seperti kumaha kitu heula. Ujung langsung dihubungkan itu sesuatu hal yang baru, itu bid'ah. Enggak boleh. Udah kita baca habis sholat bacanya baca yang biasa dicontohkan oleh Rasul, baca tasbih tilu-tilu, baca ayat tasbih tilu-tilu, tasbih tilu-tilu, ditutup pola ilayo sekali itu cukup. Ayo orang lamun dahar gitu. Misalkan ngelap cukup ningali Rasul tuangan kumaha, oh cukup we ayeuna tuangan junjunan mah ada mun masyarakat roti hiji tambahan we segelas susu geus. Urang gitu tuh. Sebenarnya yang tambah nawa banyak. Kamu pone, bala-bala, bataku. Iya ini amal orang tingkat pedih. Ayo usum perkara mubah bebek. So kali dahar jeung minum hukumna kumaha? Cek Allah jeung Rasulna mubah. Hari perkara mubah mah dipigawekeun teu kajeng. Tapi orang karena perkara mubah mah eta pangheula-heulana jeung pangbebeakanna coba. Jelema ayeuna ruat lekesan diisuk nepi ka sore mean naon? Mean teu dahar. Anu dahar mah ukur mubah. Tapi jelema pasehan gara-gara beuteung ngapa? Jelema ngabunuh gara-gara teu dibere keco. Coba. Padahal eta teh perkara mubah. Eta teh jadi ciri tanda jelema lolong mata hatina. Di mana orang rapot itu bebeakan neangan perkara anu mana Allah teh ngahukuman mubah teh. Itu paling penting. Tapi orang ngalalaworakeun perkara anu diperdih dipancah bolong. Nah, eta teh saur ulama ahli tahqiq mah di bahasana teh ijtihaduka fima dominalka izharuka fima duminala kawatak siruka fima tuliba minka dalilun ala dimasil basiratin minka. So Imam Ibnu Athaillah mah di mana urang bebeakan yang perkara harus dijamin ku Allah. Urusan rezeki dahar dijamin masalah dahar mah keur ngapakuatan urang bisa ibadah mah. Dia masa poe galina jenema dahar sabaraha kali dua kali terus sapoe teh isuk sore keur sakadar sakitu mah dijamin ku Allah. Iya orang bebeakan ku perkara yang geus dijamin watak siruka bima tuliba minka tapi karena perintah ti Allah lalawa salat talangke tolabul ilmi umum itu alasan itu. Tah eta teh dalilun petunjuk alat dimasil basiro kana walong mata hati. La ta'mal absar walakin ta'mal qulub. Panonna maneuleul bengras an mata hatena lolong teh. Mun di dunia ayeuna jalma Kristen nya lolong mata hatena teh nyaho kana perkara hak komo ke di akhirat bal hum lebih sasar kasarun di akhirat. Jadi kita ayeuna ciri-cirina ulama akhirat termasuk para mencari ilmu anu betul-betul midarian ridho Allah eta senantiasa tidak terlalu merisaukan hal-hal yang anu sifatna kemewahan. Namun sebabnya di mana orang banyak planning itu loba keinginan anu sifatna eta mah geus termasuk main kebutuhan pokok. Geus kebutuhan anu sifatna mewah. Siap-siap we engke di babak akhirna kecewa. Jadi semakin orang berangan-angan sesuatu hal yang indah, maka semakin banyak peluang untuk kecewa. Urang enak misalkan terus nyawa di mana. Atau orang misalnya di dieu teh nyawa ka imah dulu ka lembur. Di dieu teh geus ngabayang-bayang nah jangan datang ke lembur kudu teh disiapkeun bakal kaya atau pais lauk dan sebagainya. Terus we minumna
dogan orang lah. Ini geus di planning gitu. Datang ka imah dulu. Gitu. Dikeresakeun. Boro-boro pais lauk jeung bakaran aya. Datang ka dieu. Alhamdulillah umur itu ieu mah. Ya selalu orang-orang ngaliwat we saya aya dikeresakeun manu nanti nutupi karesepkeun urang. Pan gara-gara tadina urang planning terlalu tinggi. Akhirnya saya teh ku Allah dikeresakeun kitu. Pan ampun aing ngopi kadorongnya. Jadi semakin banyaknya orang berangan-angan, berandai-andai, maka akan semakin besar kemungkinan kecewa. Orang geus balik gawe luar tetesan, di jalan kene tesan can nepi ka imah, geus dibayangkeun we pamajikan kabayang lamun begitu datang teh. Pak, bade ngaleut heula, bade ibak heula. Ngomong gitu. Oh, kamu geus si anak-anak teh halus. Usum datang yang geus capek di luar teh urang teh gitu. Assalamualaikum. Sakali urang ngajikan dua kali. Baik teh pendidikan teh. Ini tingkah mana teh bebeja teh. Wah mantap deukeun. Begitu datang, ada siap. Wah langsung tensinya kan. Da urang teh tahayu mata jalan-jalan ahli Allah mah segala sesuatu teh diajar tahayu. Naon tahayu teh dipersiapkeun lah. Tuh Gusti menawi pareng sareng irodah Gusti, akul jeung kersan Gusti, kahoyong abdi teh murid teu bojo teh anu paling raja we. Begitu urang geus planning naon kan di luar teh datang ka imah, ternyata campur jeung kahayang moal abdi hoyong itu bisa kembalikan lagi. Muhammad dapat eta kitu teh kajadian teh irodah da urang mah sok pede ti heula pasti kudu kitu. Wah, urang rencana kitu kudu kabuktian. Lamun setiap nu dipikah yang urang selalu dicumunan ku Allah, rek iraha diajar sobat. Nepi ka iraha mah bisa. Dan selalu setiap keinginan urang kudu dicumpunan we, kudu dikeresakeun we ku Allah. Berarti lamun segala sesuatu anu dipikaheun ku urang kudu dibikeun wae ku Gusti Allah, nandakeun Allah teh lemah. Sabab buktina bisa dipaksa ku urang. Sedangkan Allah teh anu Maha Kuasa. Berarti lain Allah nu dipaksa, tapi urang nu dipaksa ku Allah. Urang hayang di jalan teh balik kasab teh, balik ka imah, pamajikan teh nyampakeun cai anu ci kopi mah tuangeunana dan sebagainya, pas datang teh teu sesuai pikiran Allah. Tah nu ditulungan mah hatena teh nempo kana sifat jalan Allah. Awas aing hayang anu kalau lain aing kieu. Tuh. Namun begitu mah esean. Maka lamun jalma teu marifat ka Allah, insyaallah di dunia teh terus luhur. Terus berkeluh kesah. Oh Gusti, itu hidup abdi teh hidup terus. Seolah Allah teh telanas. Nganggap Allah telanas. Padahal Allah teh mahfum lah. Allah teh baik banget. Allah masuk merek tanpa fungsi dipenta. Jelema mah dipenta, radio merek sekali dua kali, minum teh mah apa pun siapa pun tak berdakwah, itu pak jelema. Allahu yaqdabu inda tarki su'alihi wa benu adama yaldo kasro su'alihi. Allah masuk betul di mana antara kita. Hari manusia masa balikna sok bendu di mana loba dipen. Ya urang minta ka makhluk, minta ka Allah, Allah mah Maha Pemurah. Beuki urang loba minta teh, Allah mah beuki murah. Beda jeung jelema. Sakali dipenta udud jabatan dua batang mere. Hari dia panggil udud minta wae. Ibu aya kitu semputkeun ka ieu mah kitu. Teu ngomong di hareupeun mah. Jelema manusia gitu, manusia. Jenis kurat kalau gitu.
teu ditulung. Ya. Tapi tong anggap mun aya hiji ulama katingali secara dohir wah imahna kendaraan nang teh. Kade ulah suruh. Sebab Imam Syafi'i pernah kasaliu. Imam Syafi'i teh termasuk hiji ulama anu resep ka ulama-ulama nu teu pati ngagaduhan harta. Tegasna resep ka ulama-ulama nu Imam Syafi'i. Jadi guru-guru nanti ulama anu jaruku sederhana. Ngan begitu hiji waktos, jadi cek anjeunna mah kieu konsepna Imam Syafi'i ngemutan harta teh mun halal na dihisab, lamun haramna jadi ada. Mata kaulah morogol berarti mun dina halal lagi haram bakal di mun haram mun teh harta nu digawe urang teh tina jalan haram jelas disiksa cacak-cacak tina kasab nu halal ge dihisab dipakai naon kitu itu dipariksa kalau ibu gadis 50.000 teh mana di mana ieu usaha tina naon oh ieu nipu batur geus jelas haramna disiksa langsung eta. Lamun teh ieu ditaluntik teh harta di mana? Oh tina jual beli halal ieu tina jalan halal. Meunang sabaraha untungna 50.000. Geus kitu di mana ieu hasil tina dagang halal sah dipake naon geus eta? Ditinggali teh 50.000 teh si orang meuli kuota. Pake naon? Nonton naon? Eta dina Instagram awan juga rilis. Lupa. Jadi siksa. Bakal ditanya urang teh mun boga hartana tina kasab halal di mana mun haram berarti geus disiksa tah. Lamun halal ditalung dikeun dipake naon? Mun tina jalan haram. Sehingga Imam Syafi'i mah mata ka ulama lah cenah. Mengagumi ka ulama-ulama anu fakih nusuk. Naon subna? Da harta mah cenah halal dihisab, haram diadab. Tapi eta mindset Imam Syafi'i teh mulai robah ketika anjeunna ku salah saha guruna dipiwaran naos ka Imam Malik. Nyangkat anjeunna teh di daerah Baghdad ka Madinah. Naoskeun Imam Malik bin Anas, seorang ulama besar ahli hadis. Imam Syafi'i mah tah rek naos ka Imam Maliki teh kitab murid dipelajari teh ditalangkeun, dipelajari. Jadi datang kalinya teh kitab geus katalar, terus geus mulai dipelajari pemina ngan kali ngabutuhkeun ijazah gitu. Imam Syafi'i ngaguru ke Imam Malik usia sabaraha? Usia 10 tahun. Mata kain ngarap, saya ulama besar unggul. Cek Imam Malik itu benar, udah ngaji kabur. Tidak udah kritik, ngon ilmu nama, masya Allah. Can balik Imam Syafi'i mah, 10 tahun itu. Tapi nggak mempelajari ilmu-ilmu ulama-ulama besar. Cek Imam Malik itu benar ada dari ngaji. Jualan sana, jualan ijab, bacaan dan hubungan dikenal Imam Malik. Si kaulah rek nanya aja rek ngaji naon cenah ka kaulah. Kaulah mah rek naos kitab muwatta karangan sadaya. Bobot itu kita alhamdulillah. Si coba baca dibaca dalam. Dicobaan hadis nomor sekian, dalam hadis nomor sekian. Bener juga ngaji. Nu ngaraji ka aing teh katalalan sakitu geus kalot. Ieu mudah kitab aing katalalan kabeh. Pas begitu lebat kamu mina Imam Syafi'i terkaget-kaget. Begitu lebat ka ruang tamu Imam Maliki, Imam Maliki karapetna teh tidak empukna sehingga sampean Imam Syafi'i teh nepikeun ka teuleum. Sering empuk. Orang kita mun karapet aing lagi manteus nya. Wah, kelasna. Imam Syafi'i terkaget-kaget begitu lebat ka ruangan tamu Imam Maliki eta karapetna nepi ka sampean teh kakeum ku karpetna ku empuk-empuk. Si urang mah mun mah dina rumput sintetis namun cek teh lepta gitu. Imam Syafi'i kaget. Aduh, aing salah alamat cenah teh. Ya urang mah pati resep ulang-ulang beungar gitu. Ya aku balik deui da geus dinyakeun teh ngaji. Nah, ayeuna mah alhamdulillah da ulama main mah lain ningali
masalah status beunghar jeung miskinan kaulah ngalih haji we ka Imam Maliki. Raos Imam Syafi'i. Ternyata Imam Maliki kaget. Waduh, kakareun boga murid pinter gitu. Jadi atoh di mana seorang ulama mempunyai muridnya cerdas. Namanya karena dia bisa menerus keilmuan. Jadi kan eta teh perkara gampang-gampang susah. Boga murid anu cerdas teh. Imam Maliki mah salama anjeunna ngagaduhan santri, gaduh murid, begitu langsung tinggal di Imam Syafi'i anjeunna teh. Ieu mah urang kudu motolang deui sabab pertanyaan teh anu jarang ditanyakeun ku murid-murid anu lain. Sehingga akhirnya mah dugi ka khotam da kitab Muwatta ditaros ku Imam Maliki, Imam Syafi'i teh tentang hadis anu dipelajari diacak-acak ku Imam Syafi'i kabuka. Geus ayeuna mah anjeun geus cukup ngaji di kaula ilmu hadis. Ayeuna mah anjeun juga ngaji ka mana tuh ka Imam Abu Hanifah. Ngan nguping kabar mah Imam Abu Hanifah teh tos wafat. Geus we ka muridna ka Imam Muhammad Asy-Syaibani. Wah mangga guru abi mah teu langkung. Ngan Imam Syafi'i teh ngahuleung di mana kitu guru? Eta di daerah Irak, di negara Irak. Imam Syafi'i teh bunga kita guru ngaji deui ngan bingung teu boga bekal. Bunga ada dijurungkeun ku guru berarti urang teh anu ti dieu teh geus cukup. Nambahan deui berarti kita nambah di ilmu. Bunga ngan menjadi kabingung kana naon ini. Begitu boga. Selama di dinya dibiayaan Imam Maliki. Tuang itu yeuna, maka Imam Syafi'i aing teh salah sangka. Majarkeun kaula mah sejauh ieu boga pikiran teh ulama nu beunghar teh kan ukuranna ya ukuran ulama nu dunya. Ternyata geuning kaula salama ngaji di Imam Maliki sapopoe teh tuang leuwih teh ditangguhkeun. Teu ngawarkeun. Anu mana sate acana kapungker ngaguru ka sasawe teu fungsi tah. Nya elmuna nya dahar. Ini itu salah-salah deui tina ulama beunghar teh. Gitu. Nah, sampai akhirnya anjingna ieu geus semua berangkat siap-siap. Angkat kemudian maka terminal. Taros Imam Maliki. Ieu kafilah saat kabilah mana ieu rek ka Irak. Oh, kaula wa imam terang ka Imam Maliki sadaya. Nu kemudian mah di urang di stasiun di nanti di terminal. Bade ka mana gitu wah imam? Kaula mah ka mana-mana anjing ieu murid kaula rek ngaji ka ditu ka Irak. Sabaraha kosna? Oh, kosna sekitar 10 dinar dibayar. Tah ieu ke kosna Imam Syafi'i mah pun aing jadi di ongkosan ku guru. Kudu nangis aing ulang terima ka guru jeung Imam Syafi'i. Ulama beunghar teu salah-salah teh boga harta ge make anu maki geudian. Umur-umuran aing ngaji can pernah ku guru dibekelan. Can pernah ku guru di ongkosan. Karek ieu Imam Maliki nu ongkosan kaula. Aing sing ngorek lain di ongkosan itu dibekelan 500 dinar. Mun ayeuna sabaraha? 50 juta. Imam Syafi'i. Masya Allah, Gusti abdi teh kawan sangka ka ulama-ulama nu gaduhan harta. Geuningan ari ulama boga harta ieu geuningan dipake ngabantu negahkeun agama Allah. Angka mulai eta mindset Imam Syafi'i teh robah tadina mah aing terasa lah ka kiai beunghar teh. Ayeuna geuning nu beunghar kiai beunghar teh geuningan nambah. Buktina ngabantos keur anjeunna. Somping ka Imam Asy-Syaibani Muhammad Asy-Syaibani leuwih kaget deui beres ngaos teh Imam Muhammad Asy-Syaibani mah ngitungan duit dinar teh itu nepi ka saruangan tamu teh pinuh ku atos. Imam Syafi'i beuki kaget deui. Aduh kulit komo di beunghar deui. Nu tadina mindsetna nu ulama akhirat teh kudu juhud teh kudu teu boga harta. Di mana ada nu karateu kitu Imam Muhammad Asy-Syaibani jeung urang. Poe ge Syafi'i nya dieu. Iraha sumping. Geus apa? Padahal mah baheula mah can aya HP kan. Imam Syaibani sapaleun. Kumaha kabar anjeun Imam Maliki saha? Kagetan Imam Syafi'i. Nyaho di mana cenah aing teh ngaji di Imam Maliki. Sok cenah.
ningali keur ngetengan artos dina mana Imam Syafi'i teh oh iya duit bohar itu kata Imam Maliki we duit teh geus kawadahan itu geus kabarak di ruang tamu teh saur Imam Muhammad Asy-Syaibani ini ya anjeun satu gimana ieu harta loba dicepeng ku jalma fasik apa kaula lamun kira-kira dia harta loba ieu ku Allah dikeun ka jalma-jalma fasik dipake naon kira-kira wah si pake langsung pake mabok pake maksiat apa kali dong lamun harta ieu dibikeun ka jalma fasik anu kena dipake terus lamun teh ieu harta teh dimiliki ku ulama anu waro anu mana ke ditasorupkeun eta hartana teh dina jalan Allah ridho mana atuh ridho ku salina matak cenah eta hate penggoreng we ka ulama nu beunghar teh isin Imam Syafi'i didinya mulai berubah mindsetnya kekayaan itu tidak akan menghalangi selama orang tersebut memiliki ilmu untuk memanage hartanya boga harta yang make ilmu mah jelema bodoh tuh mah teu boga ilmu jeung harta bedina moal kerjakan loba jeung membunga talare jakan nah maksudna jadi teh teu make harta jadi mangkeun sehingga kewajiban-kewajiban yang berhubungan dengan hartana jadi jalan kurang kumaha loba jalma anu geus kaasupkeun ayeuna istitoah ngaluarkeun zakat tapi tarajakan kurang kumaha loba jalma anu geus istitoah can hayang ngidit ngalaksanakeun ibadah haji padahal ukuran ayeuna wah reguler malila 15 tahun atuh mik loba mah sok haji geus 180 juta berapa teu kabudan duit miliaran mah loba ngalaksanakeun ibadah teu make ilmu sehingga Imam Syafi'i akhirna ari zuhud teh lain teu boga harta tapi teu condongna hate kiblat kana eta harta nyaeta al-malu fi akafihi harta ngandina dina pananganna hatena mah tetep zuhud tetep hatena mah muntang ka Allah lain kana harta jadi di mana intimat kana harta pasti bakal kecewa ku harta mungkin bapaknya mah sukses bisa jadi isu kualitas anaknya mah henteu bakal edan bapak aing bukan anak sia-sia bapak baheula umur sakitu teh geus boga anu kitu akhirna ngarasuna celana teh pak abi hayang mah jiga bapak baheula sukses umur sakitu teh hari sidik pakamampuan bisa kieu lah teuing sia mah ngarandakeun martabat kolot teh sia mah berarti eta nya abi teh sadar bahwa segala perkara teh geus aya ngatur. Apakah mun teh bapana beunghar anakna pasti gitu. Ya antarana. Jadi zuhud teh sanes hartos teu gaduha. Tapi hatena teu diblat harta. Terus itu. Ieu lamun sakadar harta teh dijadikeun sebagai titipan ti Allah, maka akan mudah untuk dianggap di jalan Allah. Ketika masuk ke kamar hati, boro-boro kalau mengeluarkan duit 100.000, 10.000 hese. Langsungnya dihitung matematika, kalkulator dunia. Ini kalau 1.000 itu menang dagang itu 10 ya gitu ya. Eta mun geus kitu jelema geus dunia dia gitu. Segala aktivitas ibadah bakal terhalang lebar terus hubungan sedeket kena dibawa balik mah geuningan mun urang buat tanah hektaran lah tempat balik urang mungkin 1 meter ke 2 meter kalau saya akan rawat aya jamaah ditaruh maji buat sawah sabaraha sakedik sabaraha 70 hektar 70 hektar sedetik lain 70 hektar nu sedetik eta nama-nama teh tidak kernaon ya bukan cenah kage incu we cenah bisu abi isu pake teh hirupan cenah deui geus enak incu cenah ditinggalan harta kumaha juga oh kitu nah hari mah itu nya hasil kana diri ya lamun teh urang geus maot eta 70 hektar dipake moal urang nu kapake kira-kira nasa kumaha ya sakuburan we. Eta sesana sana ka mana?
Cenah eta mangkeun 2000. Aing ke nu dihisab dah harta peninggalan urang teh apakah anak incu urang apakah urang? Nu capek saha urang. Ke nu dihisab saha urang. Nah anu menikmatina batur nah ridho kirana gitu. Pikir. Ya ujung-ujung cenah harta maloba saeutik oge dihisab poe. Lamun ayeuna cenah geuleuh mah teu daek bobekalan ngainvestkeun keur pribadi. Dasar karuan nah pamajikan jaga itu bisi orang gering sabulan teu salat-salat dan karuhan ada keminjahan anak itu teh lenyepan mah teh urang apa lu kasihan salirana mah bisi sugeto rek teh geuning mun bika bisa urang ibadah aja eta anak itu urang teh harta sugeto loba teh keur nebus hutang-hutang urang ka Allah dilumpah akhir-akhirnya mah akhirnya malah nya kayak naon cenah investasi nabi geus tilu perkara bisa cenah sok harta wakaf eueuh sawarana mun teh 70 hektar kira 1 hektar boha lamun wakaf beres hektar manfaat gede aja itu 70 hektar mun dicoba 1 hektar mah boha itu lebar teu ditulung tapi akhirnya alhamdulillah wal dibukakan akhirnya mah itu ngurus panen teh wah aing ngarantina 70 hektar mau panen beas kumaha akhirnya panjenengan ayeuna mah santri ka berkahan cenah mun teh ukurana santri masalah sekitar mikiran beas mere zakat 4 bulan kaselang datang deui itu manehna teu kurang itu batur ayeuna fakir miskin terus ayeuna nu di lingkungan manehan udara deui pan berkah manfaat. Nah, piraku teu ngadoakeun aja. Begitu dibere teh, mudah-mudahan cintamu berkah. Pan teu dipenta doa teh. Doa mustajab teh doa teu dipenta. Bisa jadi tah anu jadi sabab urang di hampura dosa kita doa-doa manfaat. Jadi sanes hartosna jalma zuhud teh teu boga harta tapi hartena teu ditumpulkeun ku hartana ibarat ayeuna cai laut cai laut teh ibarat harta di mana ayeuna urang nya urang teh ibarat kapal di mana urang di kapalna cicing luhureun cai maka eta aman. Tapi di mana cai laut geus asup kana jero kapal tah masalah. Ya, ibarat dunia, lamun dunia kan dina leungeun insyaallah moal jadi masalah. Tapi di mana dunia geus asup kana hate jadi masalah. Jadi di antarana sebahagian cirina ulama eta zuhud mana masalah. Tapi bukan berarti ulama eta kegaduhan. Sehingga Imam Syafi'i nu tadina gaduh pemikiran seperti itu, wah berubah. Jadi akhirnya mah kasanti-santi Imam Syafi'i mana rek beungar bae. Mun teh mah anjeun rek fakir rek beungar gekeun bae asal boga ilmu. Sabab ku fakirna dibere ilmu maka sabar. Lamun anjeun dibere kabeungaran ku harta boga ilmu mah bakal syukur ka Allah eta harta dipake jalan di kari Allah. Kira-kira mindset. Tadi nama pokokna mah pada resep lah ulama kalau ulama beungar teh. Setelah ningali Imam Maliki seperti itu, ningali Imam Syaibani gitu, akhirnya jadi lamun aya ulama anu terjun ke politik teu sakalina saha. Lamun kami berdiam diri, ya berarti mengisi duduk di kursi-kursi politik jelema kerjaan kami. Wah bener gitu. Jadi kudu aya pemimpin istilahnya. Jadi ulah nyalakeun ka kieu berpolitik dan selama tujuan saya menjadi masalah. Namun dia tujuan salah kalah apa dari kiai mengulang kali demi masyarakat umat kita. Terus diantara ciri ulama akhirat itu wayakun munqabidun ani sultan.
Da alla yakuna alaihi yauman dakhila. Kalimah ulama akhirat mah ciri-ciri teh teu mikaresep ririungan jeung sultan, jeung raja, jeung para pejabat. Bahasa teh ulah mukhalif. Ulama teh cek junjunan al ulama umana rusul. Malam yukhalitus sultan. Ulama teh adalah pemegang amanah para nabi para rasul. Tapi jadi kepanjangan tangan para nabi para rasul teh ulama salagi teu mukhalif, teu pacampur, teu sakokoh jeung para pemimpin. Naon bedana bahasa mukhalif jeung mujawir? Beda. Jadi ari sakedar mujawir mah teu naon. Mujawir mah jiga ayeuna lamun di lembur mah caina kula kusabab geus hujan, ledog siga bajibur tinggal ngagulaan. Pentingkeun we isukna si taneuhna mah ngumpul pilihanna caina mah jadi eta eta mah mujawir teu jadi masalah mujawir. Sehingga cai anu mujawir mah sakena dipake susuci. Nah, di mana cai geus mukhalif? Nah, mukhalif mah siga cai kopi. Nah, bisa teu dipisahkeun deui eta kopi jeung caina? Bisa. Tah, jalmi ulama ge di mana geus mukhalif mah jeung para pemimpin moal obrolanna teh bakal kumaha pamimpin. Jadi ku ayeuna mah loba ulama-ulama anu geus mukhalif jeung para pejabat. Naon tujuanna deketin pejabat? Supaya ngajukeun proposal tereh cair. Yang dinama eta. Ai bugali makan tereh. Itu kauan makan hese pikiran teh. Jadi tujuanna eta supaya gampang meminta bantuan. Nah, di mana sapertos itu ulama anu mukhalif jeung para pemimpin eta nandakeun geus wae ulama akhirat. Ulama dunia. Sehingga sok ngilu politik praktis. Mana masalah gede merena tadinya dukungan. Lepas lah tujuannya itu. Selama bisa menarik manfaat ke dirinya, ke pribadinya, maka eta bakal dibutuhkan. Ya. Orang katipu nih. Ada pejabat musuh butuh mah, ini gak imah. Musuh torojol itu. Kemana guys kali? Oh, sekarang tabean. Naon sabuna? Sebab ayeuna geus kabukes, kemudian ayeuna geus akhir zaman. Naon bisa ujungna pasti karena bakal nyata. Sebab ayeuna jelema geus jauh ti ulama, geus jauh ti para kiai, nya Allah mere ujian teh di antarana di paparinan para pemimpin anu daro. Ya, pasti bakal terjadi. Ya sebab Rasul masih artinya benar tidak setiap ucapan nanti pasti bakal kenyataan. Nyata ya kan? Rasa lolobana pemimpin teh adil atau dalil? Karasa pemimpin. Dan disebutkan dalil nu adil aya nya ngan sebahagian besar mah usung kerja dari masyarakat ketika tidak cium di mana itu telah kemana-mana. Mana mah bebas, wah jadi keluar negeri, liburan di keluarga nak, terganggu mana kan pada gaji mungkin naik, begitu. Orang malah kayak itu, kocea, terus sekali di biasa gitu. Berarti berhenti keamanan, karena titipan Allah ngurus rahaya. Jauh para khalifah. Nah, orang ulah jadi angkuhan nyarankeun ayeuna kahirupan urang teh ka. Sehingga orang tarik ngobrol. Dalam ieu pemimpinna si anu mah ieu bakal sejahtera aya teh. Eta teh lemah iman Saacan eta presiden naik ge si presiden eta naik ge geus loba sejahtera ge nu miskin aya nu fakir aya nu sejahtera ge loba. Teu ada ngobrol presiden si anu. Itu.
So ayeuna kejadian ku corona, wah ieu masyarakat Indonesia kabeh cenah mengalami kemiskinan. Apakahnya sekaliannya? Itu. Yang biasa-biasa menyikapi. Malahan orangnya lebih kadangan ini dahar. Corona nya tuh mah. Sebelum ae urang mungkin. Parek kumpul wae. Corona tengah. Naon sababna? Sabab nu ngatur lain makhluk, tapi Allah. Maka di setiap aktivitas teh geus muntah ka Allah. Dina segala sesuatu na pasrahkeun ka Allah. Di mana urang tawakal ka Allah? Wa may tawakkal Allah fa huwa hasbuh. Di mana-mana hati setiap aktivitas rek ngaji Gusti abdi teh moal paham kana yang disampaikan ku guru teh lamun ku Gusti teu dipaham.